Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarona silaturahmi wa naqatarahmi wa salatu wassalamu ala sayyidil umami wa ala alihi wa sahbihi wa kirami. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi amma ba'du. Kersana rombongan Muspika Kecamatan Cibinong Baisa Oketi Babi Mas Kudu syukur dihormat Allah dimuliakeun. Kersana Bapak Ketua BPD beserta jajaran Kudu syukur dihormat Allah dimuliakeun. Kersana Bapak Ketua LVM beserta jajaran sami Kudu syukur dihormat Allah dimuliakeun. Kersana Bapak Ketua MUI Desa Girijaya beserta jajaran sami Kudu syukur dihormat Allah dimuliakeun. Aparatur pemerintah Desa Girijaya khusus Pakistan TV, staf desa, Bapak RW, Bapak RT, oke Bapak Limas, sami kudu syukur hormat Allah dimuliakeun. Oke terhilap Ibu Ketua TPPKK Desa Girijaya beserta jajaran anak-anak, oke Posyandu, Ibu Ketua KPM beserta jajaran sami kudu syukur hormat Allah dimuliakeun. Oke terhilap kersana reng-rengan Ketua Karang Taruna beserta jajaran anak sami kudu syukuri dihormat Allah dimuliakeun. Lam dipayun hayuran sasarengan dari Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillah ku kudrat sareng iradat mantena urang dina dangan ieu tiasa ngapengariung dina raraga ngalaksanakeun kewajiban urang nyata di antawisna panginten kegiatan Rakordes rapat koordinasi desa anu kadua tepat pada dinten Senin tanggal 30 Mei 2022 di kantor Aula Desa Girijaya. Hal sakituna mudah-mudahan kuwasilah barokah riungan ieu urang sadaya kening rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Kalayan intina muga-muga urang sadaya masing dilungsurkeun taufik serta hidayah ku Allah ditunjukkeun kana jalan kasaean. Oge muga-muga masing dipoekeun kana jalan kaawonan. Kalayan moga-moga urang sadaya masih dipercaya kesehatan wasiat jasmani oge rohani amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge teh ilap shalawat sareng salamna urang sami-sami sanggakeun ka junjungan alam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para keluargana, para sahabatna, para itba'ut tabi'ina ummah ka urang sadaya amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak kali Ibu dina kesempatan simkuring selaku Kepala Desa Girijaya langkung dipayun sejak nyangga kehilah silaturahim rasan hadir. Mudah-mudahan wasilah barokah silaturahim urang sadaya masing dipanjangkeun yuswa tur aya dina kabarokahan. Kalayan muga-muga urang masing diparingan rezeki anu ageng tur barokah amin. Oge muka dua panginten simkuring teh oleh-oleh nyuhunkeun heula dihapunten tina sabudayaning kalepatan. Oge panginten wakos kamari halal bihalal teu saena ngempel nya. Alangkah indah, alangkah sayana sok sangan atas kalangkung Idul Fitrina simkuring seja nyanggakeun boboran siap taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum nyuhunkeun dihapunten tina sabudaya kalepatan poh dosa alit, dosa ageung, dosa nu karaos ageun teu karaos khususna pilih tema dosa upatan tingkah laku simkuring anu kirang raos kana manah bapak sadaya oge ibu sadaya dina kesempatan simkuring penjabutan kumakin dan kinten ngahapunten. Syukur alhamdulillah wa syukur ala nikmatillah kana kalebaran Bapak oge Ibu sareng hadir. Mudah-mudahan dina aya waktos urang sareng lubarkeun ulah bika cek prios aya pondok dina mana sehingga bakal kacanak maut urang lubarkeun dina waktos amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge sajabina teh tasim kuring sejana haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Kasadayana mupartos tiasa hadir kana saku maha pakulem nasim kuring anu yakin kalian dinantos dina dinten seueur pisan kegiatan. Bukan itu bukan yakin seueur pisan kegiatan namun simkuring alhamdulillah panginten tiasa nyumpingan karena sakumna pangolah simkuring sok kanoset kegiatan. Mudah-mudahan langkah Bapak oge Ibu sadaya kaya tempat masih dicatat ku Allah dan amal ibadah amin ya Allah ya rabbal alamin. Bagi sakumaha kewajiban urang Pak setiap bahkan aturan sesuai dengan undang-undang serta konstitusi bahwa setiap birokrasi pemerintahan wajib minimal per 3 bulan sekali ngayakeun evaluasi atau nabi rapat koordinasi antar lini jajaran pemerintah desa pangintennya puasa kejana urang laksanakeun anu mana tipayun di sasi 2 urang laksanakeun Rakordes pertama di tahun 2022
ayeuna urang Kapolres kedua di tahun 2022 sesuai dengan Perdesna Pak BPD-nya bahwa urang setahun itu minimal pengen melaksanakan rapor 3 kali lah minimalnya kamu evaluasi Pak. Jadi segala bentuk kegiatan yang dilaksanakan ke pemerintah desa khususnya urang sadayana tetap wajib dievaluasi ke urang sadayana Pak. Naon margina lamun teu dievaluasi ke urang bari usaha deui. Kadang-kadang titik kelemahan urang dalam bentuk pembangunan apapun jelas panginten kadang-kadang di mata masyarakat banyak aya we semua aya sampurna lah. Namun kuasa kita yuk sasarangan kita satu komponen, satu ikatan, satu jajaran elemen pemerintah desa wajib panginten kinerja urang ngabitan Januari sampai ayeuna urang evaluasi sejauh mana kakirangan oge kelemahan urang panginten kamu membenahi diri untuk kemajuan desa Giri ke arah yang lebih baik. Margina Pak, bagi maju mundur na desa Giri Jaya sanes tanggung jawab simkuring hukul selaku kepala desa tapi tanggung jawab urang bersama. Naon margina desa Giri Jaya teh anu galuna teh lain kepala desa tapi urang sadayana. Maju mundur na desa adalah tanggung jawab kita bersama. Kita payukeun desa urang dari berbagai aspek bidang pembangunan. Baik bidang keagamaan, bidang pendidikan, bidang kesehatan, bidang infrastruktur, bidang administrasi kita tingkatkan. Kamu mau tidak mau, suka tidak suka, kita akan tetap bersaing gitunya dalam tingkat pertama ranah tingkat kecamatan, kedua tingkat kabupaten, ketiga tingkat provinsi. Alangkah indah kita coba bersaing ke arah yang lebih baik. Lain hayang pupujieun berkurang tehnya, namun tetap kita sebagai motivasi bersaing itu adalah motivasi untuk meningkatkan kinerja kita sasarannya di tingkat desa Giri Jaya. Kuasa gitunya ada kesempatan asa main anu pada didupikeun ku simkuring terkait evaluasi urang. Muka hiji anu wajib disampaikan ku simkuring adalah evaluasi kinerja kita bersama Pak. Naon margina jelas sebelum melanjutkan hal yang lain kita evaluasi kinerja urang. Di antawisna simkuring berharap terkait evaluasi kinerja tolong jaga sinergitas bekerja sama antar staf desa dan lembaga lainnya. Itu nu kahijinya saling jaga, saling kerjasama bahwa kemajuan desa itu harus saling mendukung, menjunjung tinggi nilai kebersamaan. Jadi ulah juga dalin tanggung jawab urang, sabodot teh. Jadi simkuring berharap pertama adalah evaluasi teh tolong jaga sinergitas bekerja dari tinggabitan RT, RW, LPM, BPD, staf desa semua pihak yang terkait di dalam jajaran pemerintah tolong jaga kebersamaan. Yang pertama itu. Yang kedua, tolong tanamkan dalam hati kita rasa tanggung jawab, rasa memiliki kepada desa Giri Jaya. Jelas Pak, bahwa desa Giri Jaya itu adalah tadi disampaikan simkuring bukan milik kepala desa, tapi milik kita bersama. Tolong jaga, tanamkan dalam hati kita rasa tanggung jawab, rasa memiliki kepada desa Giri Jaya. Gitunya sabodoting rek maju rek ente ulah tetap siapapun orang yang memimpin di desa tersebut kita rasa memiliki rasa tanggung jawab terhadap kemajuan desa. Itu bahan evaluasi urang. Terus bukan tilu selalu atau harus sering introspeksi diri terhadap kinerja kita sendiri dan harus tahu atau paham apa yang harus kita kerjakan setiap hari di waktu jam kerja. Misalkan contoh lah, misalkan simkuring atau staf desa, dan minimal kita tahu misalkan di tingkat PRT, tugas kurang minimal tahu rasa tanggung jawab kurang di tingkat, kemudian di tingkat RT, di LVM, BPD, RW semua punya rasa tanggung jawab yang udah pada tahu. Misalkannya orang tahu yang RT masih protoskil, tanggung jawab RW masih protoskil, tanggung jawab staf seprotoskil. Jadi simkuring memberikan support, bukan berarti simkuring sempurna tidak. Tapi minimal yuk orang saling geuing. Simkuring sebagai leadership, sebagai pimpinan wajib orang saling geuing. Minimal simkuring memimpin di tahun 2020 dugi ka ayeuna berarti sampai 2 tahun lebih lah ya, 2 tahun. Yuk kita introspeksi. Nomor kita kadang-kadang lamun urang diintrospeksi ku batur sok amak leres. Tapi kurang introspeksi ku urang sejauh mana rasa tanggung jawab urang terhadap desa Giri Jaya. Karena sekali lagi desa Giri Jaya adalah milik kita bersama. Terus jangan selalu berpikiran menuntut hak sementara kewajiban kita tidak dilaksanakan. Itu biasa manusiawi ya. Kadang-kadang jadi kieu tatkala ayat jadi, mana bagian kurang, mana jatah kurang. Pasti tak gawe beres. Plus sakitu lain simkuring ngawur sanes, tapi yuk
kita kedepankan rasa tanggung jawab lah gitu ya. Sekecil apapun rezeki yang kita terima hakikat dari Allah, syariat dari pemerintah, ya benar kita kudu rasa tanggung jawab gitu ya. Rek alit rek ageng rezeki urang mau dipasikeun, da ari ngaberi hayang ageng ngamun dari rezeki urang sakitukeun. Di mana we contoh misalkan Pak RT gajinya sebulan kan ukur 500.000, lamun cek jawab nama cek RT lamun mengeluh teh mah aing mah hikana naon 500.000 lamun cek nah tapi keun bae da urang berniatan ibadah tiba-tiba urang nyalurkeun jadi RT kapilih ku rakyat anak orang tiba-tiba mengeluh. Tolong jaga benernya sekecil apapun rezeki yang kita terima, kita bersyukur, kita rasa tanggung jawab bahwa orang pasti pasien amanat mandat pertama oleh rakyat, kedua adalah hakikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita jalankan. Jadi ya jangan selalu berpikir uang. Lalu nggak berikan uang, tadi dia apa mau naik cukup, nah orang yang diberi gaji misalkan sekian juta, ngari mal mahi. Lalu nggak beri karena nominal uang, tapi kedepankan dulu nilai ibadah nalahnya. Nomor mudah-mudahan kehendak Allah mah anu ngatur rezeki urang mah di mana we da teman-teman tina RT kan gajian sakieu atau misalkan tina LPM mah sakieu, tina BPD mah sakieu, di mana we da Allah mah beungharnan urang niatan heula nilai ibadahna. Supaya tatkala urang mengerjakan sesuatu teh betul-betul plong hate teh nya. Lamun urang selalu berpikir karena nominal uang, kadang-kadang urang namun aya kerja bakti teh mah sok mutu was jadi hate teh. Eta kades kan nitah hayu. Tanya-tanya, jadi tolong tanamkan, jangan selalu berpikiran kepada uang terus. Yang selanjutnya tolong kedepankan musyawarah atau tanyakan dulu apabila ada yang tidak tahu atau tidak paham yang tidak memuaskan. Jadi intinya kita Pak, kamu introspeksi atau evaluasi kerja urang, pilih jamah sekecil apapun bermasalahan. Kadang-kadang namina jami manusiawinya, kadang-kadang berbuat sesuatu teh aing puas, aing tidak puas. Nah jadi intinya di kesempatan simkuring ngajak kekompakan, ngajak kerjasama itu ini Pak. Apabila tadi diuningatkan kekersana Pak Babin Mas, apabila ada masalah, keluhan anu cocok dengan jajaran pemerintah di Jaya khususnya pimpin simkuring, tolong jangan dulu merenang canang gena naon, terus ngaperwek di luaran, ngomong itu iya. Tolong tanyakan dulu kepada yang tahu. Jadi minimal dongkap ke simkuring, badeka desa mangga, badeka bumi mangga, badai lewat telepon mangga. Naon sama ulah aya perkara nu teu ngarti, anu teu paham, langsung kalangkah memprovokasi orang. Akhirnya jadi panas tuntung nantinya. Simkuring tidak berharap seperti begitu. Jadi nu teu ngartos, anu teu paham, yuk kita duduk sama-sama kedepankan musyawarahnya supaya betul-betul desa urang kondusif, aman, repeh rapi nya eta. Karena salah jengna pengen simkuring memberikan motivasi keneh Pak, kanggo rekan-rekan semua. Karena adalah tanggung jawab simkuring selaku pembinaan, tugas jatah Bagan Kepala Desa itu adalah pembinaannya. Kita harus selalu berpikir bahwa di usia 40 tahun ke atas yang dipikirkan bukan uang saja atau gaji atau insentif, tapi harus menyisihkan tenaga atau pikiran kita untuk beribadah, bersedekah, baik tenaga seperti kerja bakti kemasyarakatan atau bersih-bersih di lingkungan setiap PRT atau RW. Adi dia Pak. Simkuring intina sok kadang-kadang aya dina WA dina grup simkuring sok ngabahasakeun kieu. Punten ka anu salse, ka anu teu angkat-angkatan, teu sibuk bari sehat. Yuk urang setiap dinten Jumat hayakeun bersih-bersih. Ya minimal simkuring berikan motivasi teh kieu Pak. Da urang teh geuningan. Lamun ngabeuring kana ibadah, kana salat, lah belum tentu bener. Naon sababna sok rasakeun urang. Begitu Allahu Akbar, kamana pemikiran urang harus tanya ke urang lah gitu ya, lain kiai da urang benernya. Kadang-kadang tah kuasa kita urang bantuan atuh geus buku ibadah urang rada kirang nya bener kira utama lah kira abdo. Yuk tos usia 40 tahun ieu urang cobaan minimal sisihkeun tenaga urang kamu kerja bakti ngabersihkeun jalan lingkungan urang di setiap RT-an. Sedangkan janji Allah bahkan disampaikan kepada kiai para ulama, lamun urang mikir rokrak atau paku di jalan, tapi itu ganjaranna agung. Komo kamu urang membersihan jukut anu dibabat urang sebarang ribu Pak. Cing itu kan urang mikir rokrak hiji tina jalan ka sisi, itu malaikat bakal pangmentakeun hampura ka urang. Lamun urang babat rumput sebarang ribu, berarti ribu tah malaikat bakal minta hampura ka urang. Mudah-mudahan we nya ku kerja bakti eta urang teh dina ibadah salat atau rada kirang meureun afdol. Mudah-mudahan urang katopan ku kerja bakti. Jadi hapunten Pak. Simkuring sok aya dina WA hapuntennya. Lain simkuring maksa. Da teu aya sifat memaksa kan ukur simkuring tatkala misalkan bade nyaeur gini nya nyukeun tulung misalkan lamun anu ikhlas
anu teu angkat-angkatan bari teu sibuk sok dokap urang minimal da desa ieu teh Pak, desa Gidijaya teh termasuk Poskesdes pangintennya teras panginten Bumdes sanes nu hajasan sanes nu kepala desa tapi an urang sadayana matak simkuring yuk orang sasarangan da itu urang lain kepala desa lamun bapak digawekeun di imah simkuring rek merek adat teh simkuring ge eta kades nyaneta we kartos aya kitu mah tapi ieu mah kan kanggo kamajuan desa urang sada ya da simkuring teh ulah dinten Pak lamun teh merek nyaeur gini kadang-kadang simkuring teh sok nyunkeun tulung da meureunna rumah sakit itu kuat simkuring meureunna naon istilahna ngulikeun tapi da itu meureun daripada ngulikeun mending urang pake ngopi ke urang pake ngalibet ke urang nya sok urang salagi anu sehat bari teu angkat-angkatan kajeun duge ka aya bahasa kieu oh da kades ayeuna mah kerja banget ini cenah nitah we hayu teu aya apa kajeun ulah boga pikiran kitunya simkuring tidak pernah Pak berbicara seperti itu mata bahasa lagi ka anu sehat anu teu angkat-angkatan bari meureunna teu ka mana-mana yuk urang kerja bakti baik di lingkungan nyalira setiap dinten Jumatnya sok aya di simkuring atana pidi lamun sakira-kira teu ilas mah tolong Bapak nya daripada kamu ke kepala desa ulah da simkuring tidak pernah ngomong ka anu sehat ka anu jagjag anu teu angkat-angkatan bari teu penting yuk urang nyaeur kan sakitunya nah eta oke keduana simkuring tinggal pinten ayeuna kamu terus komitmen bahkan terus ngobrol terkait kerja bakti Pak anu sok biasa dijadwal nih simkuring terus mulai saminggu Pak pembangunan desa terus mulai saminggu walaupun bantrok dan cair jadi simkuring haja ayeuna mah teu ngayakeun kerja bakti anu dijadwal namun dina hasil pengalaman simkuring Pak dari tahun 2020 sampai 2022 ayeuna jadwal-jadwal ngejeblak datang teu kadang-kadang datang ka dieu Pak Kades teh ngan abdi hungkul mohon cete Pak kumaha tuh ari kuwi deui we waduh kuwi deui we matak simkuring teh gauleng geus teu dijadwal pas teh percuma dijadwal lagi jang naon urang mah nu ilah meureunna datang teu ilah entong kitu we ka pasak desa kamari teh ngarewas ka BPD teh sareng Pak LPM tuh Pak Kades cenah meureunna aya tatkala nyaeur mah urang umumkeun we kanu salse mah kanu teu angkat-angkatan bari sehat tanya insyaallah Pak lamun tatkala nyaeur atawa naon meureun simkuring bakal ngarewas meureunna grup anu teu angkat-angkatan bari sehat tapi anu teu ilas nonton Pak bisi di dina manyun simkuring ngomong pas datang ka dieu manyun mana disuguhan mana dibere liwet dibere kopi di dina manyun rek naon dagang manyun ngentok lah tong datang ka dieu nah jadi insyaallah ke depan yuk kita kedepankan nilai ibadah biar ikhlas dan walamilah paling saja 2 jam minggu rantainya paling kan jadi sekali deui kedepankan urang nilai ikhlas nah heula Pak dina bidang kerja bakti insyaallah kamu urang dibarengan ku nilai ikhlas setiap dinten Jumat ngabersihkeun naon we anu aya di lingkungan Pak jadi ulah dugi kaki jalan butut minta dibangun ku desa aya geus dibangun diantep tah jadi minimal sok beureun urang jalan terus dibangun anu teu acan yang mudah-mudahan ulah dugi jalan ka lingkungan teh ka tiap ke RT kok kos kaluhur jadi rasa memilih kita eta kamari anu komplit PRT jalan ka Balenda cenah pari itu cenah wah cenah jalan banget atuh oh cenah kira harewas ka RT na urang bebarengan salin deui nya ka beuteung nya cekat warung nih kan itu tah jalan ka Balenda rada balak ya insyaallah PRT urang kumaha teh Jumat payunnya kajian urang kumaha lah urang nyunkeun bensin meureun lah kursi di pasiennya tah eta terkait panginten evaluasi kinerja eta paling penting Pak jadi tolong kedepankan sada simkuring naon teh istilahna wah kades mah ngomong gitu teh cenah meureun asa sanes Pak ieu mah kita saling mengingat karena sada simkuring sampurna tidak sami sadayana ge meureun ngan beda simkuring ditugaskeun hakikatna ku Allah sareng tati warga sebagai leadership sebagai pimpinan ya wajib meureun dari tahun 2020 sampai 2022 kita sama-sama saling geuing kajengnya ulah wah tanpa kades ngobrol gitu sanes tapi urang intina yuk urang saling geuing urang saling emutan da meureunna pembangunan apapun di wilayah Gidijaya adalah tanggung jawab kita bersama ya jadi urang bika tatkala suatu saat simkuring teu jadi kades kumaha tah jadi minimal urang gaduh kenang-kenangan lainnya meureunna itu adalah pembangunan apapun di Gidijaya tetap adalah tanggung jawab kita biar betul-betul kita ikhlas atanapi rasa memiliki nata eta apanya. Oke, selanjutnya Pak Gintun berada disampaikan ke simkuring terkait laporan kependudukan Pak simkuring nampi tadi Pak Sekdes bahwa alhamdulillah per hari kemarin berarti bahasanya per hari kemarin bahwa jumlah penduduk Desa Gidijaya laki-laki 2.941 jiwa, perempuan 2.853 jiwa. Jadi jumlah penduduk Desa Gidijaya per hari ini 5.794 jiwa. Sedangkan data mutasi atau nabi penduduk pindah dan masuk untuk pertama adalah pindah laki-laki 12 orang, perempuan 14 orang, jumlah anu pindah di Gidijaya ada 26 orang.
Teras masuk di orang luar ke Desa Girijaya, laki-laki 13 jiwa, perempuan 12 jiwa, jumlah 27 jiwa. Teras data kelahiran dan kematian Desa Girijaya dari Januari sampai bulan Mei 2021, kelahiran laki-laki 17 jiwa, perempuan 12 jiwa, jumlah 28 jiwa. Sedangkan kematian laki-laki 7 jiwa, perempuan 9 jiwa, jumlah 15 jiwa anu meninggal. Jadi masih kena aya saldonya sekitar 13 jiwa saldo. Namihan berarti tak perlu kurang 13. Jadi antara lahir jeung maot teh masih kena loba lahir. Berarti maotna kali. Walaupun si beri kadang-kadang pas ada maot ada ngahulang aduh ya. Amplop kan cenah bagikeun cek teh. Nah, tanya insyaallah. Terus data pelayanan masyarakat alhamdulillah simpel untuk napi dari pertama adalah administrasi surat, domisili 105 berkas, SKTM 52 berkas, SKU 92 berkas, domisili lembaga 15 berkas, SKCK 17 berkas, surat pindah 26 berkas, jam persal 5 berkas, surat jual beli tanah 7 berkas, KK sementara 65 berkas, surat keterangan campuran 135 berkas. Sedangkan data ibu hamil pangitan anu keur bubureungan ayeuna teh ada 39 jiwa. Masih kene tah kajeng supir ambulan terus siap-siap supir ambulan nya di Girijaya anu keur menuju hamil ada 39 jiwa. Oke, tolong pastikan Pak RT nya mohon dipastikan ulah dugika panginten tos 8 bulan teh beureun kedah taki-takinya minimal kedah garaduh nomor telepon Mama Irip supir ambulan. Jadi tatkala naon tong kami mikirkeun duit kumaha carana salamet heulanya. Tolong telepon supir ambulan supaya dijemput langsung berangkat. Jadi simpulin berharap sok izin kadang-kadang Pak, rakyat urang aya make ambulan kalau ka ambulan batur. Jadi seolah-olah bisi aya asumsi kieu kan masyarakatna rupa-rupa persepsina Pak. Bahwa cenah Girijaya teh mau boga ambulan, tapi kalau ka make ambulan batur bisi aya bahasa gitu. Jadi tolong Pak RT nya pastikan sebelum pakai ambulan, kecuali ambulan urang menuju berangkat ka Cianjur ngajajakeun hek teh aya, nya mangga bener temannya. Jadi sebelum selagi ada mah kita gunakan dulu ambulan urangnya dan kita pilih ngajaga efek bahasa masyarakat anu tidak diharap ku urang. Terus selanjutnya Pangdam Simpuri ngadugikeun laporan realisasi pembangunan DD tahap 1 Pak di tahun 2022. Alhamdulillah bahwa realisasi dana desa tahap 1 tos dibangunkan. Pertama adalah pembangunan kantor Poskesdes dan Posyandu nu dipayun Pak. Ukuran anak eta 6x5. Terus penginten pembangunan kantor Bumdes penginten atos dibangun ukuran anak pada nama 4x5 tapi kusimpuri dibangunkan 5x5 anggaran 30 juta sedangkan dari Poskesdes anggaran 36. Terus penginten perkerasan jalan Situhiang TKM atos dibangun atos rensenya eta penginten non margina salit mangki kamari Pak dana desa itu cairna hanya 25% Pak. Sedangkan hari aturan cair dana desa itu kan ada 3 tahap. Pertama 40%, kedua 40%, ketiga 20%. Tapi ternyata kamari hanya cair 20%, sekitar 252 juta Pak. Tapi itu diperuntukkan terkait PLTDD, terus ketahanan pangan, yang domba teh akan terus dibagikeun, terus penginten sareng anu sanesna. Jadi karena fisiknya mung 3 fisik Pak. Tanya, namun pergi ka uninga Pak. Kamari penginten pihak operator kesana Pak Dedi penginten RAB-keun rada lepatna naon mutan teh beureun RAB-keun teh sami sareng bekan laksana setengah badan gini Pak. RAB-keun teh mung 30 juta. Ieu dibangun urang tingali urangnya dugi ka full. Sadana bangunan tembok aya di payun mah posyandu teh setengah badan kaluhurna GRC. Mata pantas RAB-keun 30 juta. Sedangkan di payun ge RAB-keun bangunan PAUD Pak 64 juta. Kamari dia ngebangunkeun ngan ukur 30 juta sareng 30 juta atuh nombok Pak beda kabaca sok lamun ukuran misalkan 6x5 artinya 30 meter persegi ku zaman ayeuna Pak lamun ngabangun imah urang imah pribadi taruhlah 1.700.000 per meter lamun imah urang tapi lamun pemerintah teu bisa Pak nomor gina kedah 2 juta nomor gina kan pertama SPJ laporan LPD Pak terus dipenginten PPH dan PPN terus kunam kanim mata ngambilna lamun bangunan desa adalah 1 meter itu 2 juta Pak. Lamun 30 meter kali 2 juta artinya kudu ngaerebekeun teh 60 juta. Ari ieu ngabangun ukur anggaran 30 juta. Jadi jelas teu terjaga. Bukan beda eta yang penting beres simpulin teu nanti istilahna punya rasa tanggung jawab karena pembangunan apapun di gereja itu harus beres ulah mangkrak Pak. Kecuali bangunan desa sanes mangkrak. Bangunan desa mah itu anggaran makro Pak. Anggaran teh mungkin 64 juta
bangunan itu 12 ka 8 jelas mata bertahap datang ayeuna beong pamprov lanjut deui gitu we. Margi dana desa teu bisa diambil karena bangunan kantor desa Pak. Datanya terkait laporan terkait BLT terkait dana desa tahap 1. Terus selanjutnya sudah disampaikan musim kuring Pak, alhamdulillah BLTDD desa jumlahnya 118 KPM, terus dicairkan kemarin 4 bulan ya punya, 4 bulan kali 300.000 berarti sekitar 141.600.000. Terus dikatakan ada 2 tahap DP dan nanti acan, 2 acan bagian nanti terus dibagikan BLTDD. Namun kumargi BLTDD yang masukan Pak, baik dari tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bahkan di para RT Sami, maka simkuring memberikan kepercayaan penuh, kebijakan penuh kepada para pengelola, Pak Operator, oke staf desa, oke para RT, oke para RW, Pak Kadus, maka kumaha caranya supaya rapi di lingkungan Pak. Dan jelas masalah dan nanti PKH selain BPNT kepala desa nggak bisa mengatik Pak. Itu sudah jelas nanti kewenangan Kementerian Sosial. Karena BLTDD adalah kewenangan mutlak desa, simkuring berharap sok kumaha carana supaya di lingkungan rapi Pak. Masih kan ayat bahasa RT dicarekan. Oh, acara RT itu lebih gede padahalnya tidak. Kemarin kebijakan awal simkuring instruksikan kepada RT dan para kadus bahwa dari anggaran 40% BLTDD itu diperuntukkan per RT itu 5 Pak, per RT 5, tapi prioritas anu jompo heula kamarinnya nya atos dibagikan tah 44 kalinya. Terus dibagikan tah anu jompo teh 4 kali. Tah ayeuna anu protes. Duh cenah memang rakyat Pidijaya teh jompo hungkul. Dasar luar cenah ieu teu kabagian. Mangga Pak RT sok data ku Pak RT-nya. Saru can kabagian, tapi lamun geus kabagian PKH, BPNT, PST ulah diberenya aja. Tos tah anu can kabagian sok ngaberwe geuningan komo nu gede lambaina rada tarik mah. Sok ayeuna pasiannya sok tiasa komunikasi Pak RT data nah Pak RT. Mari simkuring pernah contoh di Pasir Putri. Kalau pernah kasih kuring Pak Kades dewek macan kabagian cenah dewek Pak. Wah aku tuh nyala Kades ka itu datang apa atuh sok ka Pak RT heula. Lamun nyaritakeun misalkan can meunang sok laporan ka RT ke RT bakal laporan ka simkuring. Oh gitunya nuhun teh nuhun sok mangado ka Pak RT. Nah jadi bayarna ka Pak RT-nya sensitif ka jeung sensitif. Masa BLTDD ajeungnya sok tah 4 bulan kamari kana sabaragean beureunya di jompo. Tah ayeuna bisi teman rakyat Pak RT anu can kabagean sok usahakeun datanya komo nu bibirna rada tarik. Udah ka RT karunya Pak RT ngamak ditarekan wae. Nya mangga sok Pak RT catat catatan kebagian. Biasa ngobrol ke sareng pihak desa pentingnya Pak Arif, oke Pak Dedi, kumaha mekanisme terkait anu bulan 5 sampai bulan 6 mengalah. Yang penting kita masih kuring memberikan kepercayaan penuh kepada Pak RT, Pak RW, para pengelola. Sok kumaha carana beureuh teh BLTDD nyampe ka warga masyarakat tapi rapi dan jelas dina PKH mas mau bisa utak-atik Pak, tidak bisa. Itunya komo dipindahkeun ka batur wah sing kuring ditewak Pak, menyalahgunakan wewenang. Tapi lamun terkait BLTDD mutlak kewenangan desa selagi penginten hasil berdasarkan musyawarah mangga eta. Terus selanjutnya penginten rencana tanami pengintennya BLTDD terus diingatkeun. Terus selanjutnya laporan SPPT PBB tahun 2022 Pak. Anu mana alhamdulillah penginten simkuring nampi SPPT Pak tepat tanggal 18 Mei 2022. Namun di napi 18 Mei teh simkuring dipanggil Pak Kadus oke Pak RW, kamu dipilah-pilah heula, pangintennya dipilah-pilah heula terkait SPPT. Anu mana bagi kauningan ku Bapak bahwa pemerintah desa jumlah SPPT sesuai DHKP bahwa wajib pajak desa Gidijaya itu adalah 48.962.992 rupiah dengan jumlah lembar SPPT 4.552 lembar yang mana insya Allah bari dibagikan ke tiap RT dinten ayeuna Senin tanggal 30 Mei 2022. Anu mana perlu disampaikan ku simkuring setiap kekadusan diantawisna maka hiji kekadusan maka laksana RT Cidaranda kersana Bapak RT Iwan jumlah SPPT bakal ditampi ku Bapak 234 lembar jumlah uang 3.110.799. Teras Ranca Bangkong Pak RT na Pak RT Sulaiman jumlah SPPT bakal ditampi ku Bapak 258 lembar
jumlah uang Rp3.512.868. Teras RT Sukarsik kersana Bapak Haji Rosid, jumlah SPPT bakal katampi ku Bapak 107 lembar SPPT, jumlah uang Rp940.965. Ya, punten yang kupingina sekedapnya. Teras Rancawaru Pak RT Kamsidin, jumlah SPPT bakal ditampi ku Bapak 250 genep lembar SPPT, jumlah uang Rp1.675.659. Teras RT Setuhiang Pak RT Bandung, jumlah lembar 320 lembar SPPT, jumlah uang Rp2.415.796. Guntai adalah tanggung jawab Pak Kadus, berarti Kadus Pak Gunawan, ada 50 lembar, jumlah uang Rp806.474. Jadi total keseluruhan untuk kekadusan Mekar Laksana jumlah lembar SPPT jumlahnya 1.233 lembar SPPT, jumlah wajib pajak kekadusan Mekar Laksana Rp12.042.561. Eta kekadusan Mekar Laksana. Terus selanjutnya kekadusan Mekar Jaya yaitu kersana Bapak Kadus Rohmadi, RT Cantayan, RT Bapak Yunus, jumlah SPPT yang bakal katampi ku Bapak 333 lembar SPPT, jumlah uangnya Rp2.172.112. Teras Pasir Putri 1 Pak RT Adi, jumlah SPPT 119 lembar SPPT, jumlah uang Rp1.386.126. Teras RT Mekar Jaya bersama Bapak Aep, jumlah SPPT 219 lembar SPPT, jumlah uang Rp1.810.350. Teras RT Cimanggu bersama Bapak Jumiati, jumlah SPPT 264 SPPT, jumlah uang Rp2.694.568. Teras RT Ciletik Bapak Tamim, jumlah SPPT 247 SPPT, jumlah uang Rp2.289.174. Pasir Putri 2 Bapak RT Hendar, jumlah SPPT 109 SPPT, jumlah uang Rp668.841. Guntai tanggung jawab Pak Kadus Rohmadi, jumlah 5 lembar, jumlah uang Rp177.322. Jadi total wajib pajak kekadusan Mekar Jaya jumlah lembar 1.294 lembar, jumlah uang 11 juta, jumlah uang Rp11.398.493. Itu kewajiban pajak kekadusan Mekar Jaya. Teras kekadusan Mekarsari Ibu Kadus Elis Nurhilalah, RT Cibitung 1 bersama Bapak Apin, jumlah lembar SPPT bakal katampi Bapak 252 lembar SPPT, jumlah uangnya Rp5.379.391. Teras panitan RT Babakan, RT Jamal, jumlah lembar SPPT 225 lembar SPPT, jumlah uang Rp1.539.232. RT Ciberem Bapak Muhyiddin, jumlah SPPT 127 lembar, jumlah uang Rp950.907. RT Sindang Sari Bapak Jadin, jumlah SPPT 172 lembar, jumlah uang Rp1.333.758. Teras RT Samalatin Bapak Maksudin, jumlah lembar SPPT 185 lembar, jumlah uang Rp1.671.956. RT Cibitung 2 Bapak Ade Opan, jumlah SPPT 148 lembar SPPT, jumlah uang Rp1.967.313. Guntai 0, tidak ada lembaran, jadi Bu Elis tidak ada Guntai. Jadi jumlah kewajiban pajak kekadusan Mekarsari jumlah 1.109 lembar SPPT, jumlah uang Rp12.841.257. Terakhir kekadusan Mekar Asih yaitu Bapak Kadus Inti Sutisna, RT Coblong Raya Bapak RT Jujun, jumlah SPPT 132 lembar, jumlah uang Rp1.069.575.
RT Cigembong Bapak Dadang jumlah 207 lembar, jumlah uang 1.799.132. RT Karangkasih Bapak Cici jumlah 185 lembar, jumlah uang 1.809.200 rupiah. Teras RT Cilubang Bapak Yadi jumlah SPPT 255 lembar, jumlah uang 2.783.355 rupiah. Buntai untuk Kekadusan Makarsari ada 43 lembar, jumlah uang 398.170 rupiah. Jumlah wajib pajak Kekadusan Mekar Asih 822 lembar SPPT, jumlah uang 7.859.432 rupiah. Jadi jumlah Kekadusan, jumlah 4 Kekadusan wajib pajak Desa Gidijaya anu dikelola ku Pakadus masing-masing ada 4.460 lembar, jumlah uang 44.561.743 rupiah. Teras anu dikelola ku desa, musim kuring dipercantenkeun ka Pak Agus Yusuf, dikelola ku desa yang disebut Guntai Pak, sepertos di Pak Haji Dadang Deui, Pak Ibet, teras panginten Pak Haji Dudang, teras Pak Haji anu gaduh ditanggung, eta ditanggung jawab ku desa. Panginten maksudna dikelolana ku desa ku Pak Kadus kalunya nya, jadi ku Pak Agus eta jumlah lembarna 30 lembar, jumlah uangna 2.724.134 rupiah. Jadi total pembayaran SPPT atau PBB yang ku desa total 4.490 lembar, jumlah uangna 47.285.877. Non margina aya pembatalan Pak. Non pembatalan itu suatu SPPT anu teu diakui. Contoh Bapak teh biasana boga tanah teh ngan genep lubuk, misalkan genep tempat kuduna beureun genep lembar SPPT guru nyong teh 10. Berarti 3 lembar tah teu kaaku, maka eta sebatna pembatalan. Tah di dieu Desa Gidijaya menerima laporan dari semua RT dari Pak Kadus ada 75 lembar pembatalan anu tidak diakui oleh warga. Jadi ada 75 lembar, jumlah uangnya 952.051 rupiah. Gitunya. Jadi sekali deui total DHKP sesuai DHKP 4.552 lembar. Ada uang wajib dari 48.462.992. Berarti ada minus anu teu ka aya kada tanggung jawab simkuring lah. Didinya aya nu minus teu ka keun ka kecolok dina kalkulator, berarti sekitar 200.000 rupiah lah katanya. Eta terkait SPPT Pak oge PBB. Nya panginten anu wajib dilaporkan ke Bapak. Namun sakali deui Pak, simkuring gaduh catatan terkait PBB Pak. Hasil pengalaman urang sadayana TV tahun 2020 sareng 2021 jadi bahan evaluasi ka urang terkait naon sok jadi biasana macet, naon pernah dibenahi. Jadi catatan simkuring di dieu Pak, tolong Pak RT oge Pak RW oge Pak Kadus bahkan semua pihak terkait uang PBB. Satu, tidak boleh coba-coba pinjam uang PBB, itu kunci. Ya, tolong. Jadi mulai bahasa namut heula uang, tolong tidak boleh. Ya. Nah, lamun nginjem sok gampang. Pas rek mayar HRWC, itu penyakit jelema. Ya. Komodi uang rakyat enggak boleh lah. Menikahnya Kakosipa atau KBRI lah nyambutnya atau ngatos PBB. Jadi pengalaman dulu tuh di Jaya begitu boga hutang 17 juta 20 juta teh begitu Pak. Jadi bahasa kainyeum. Tak ada penyakit di desa itu tolong. Jadi catatan satu, tidak boleh coba-coba pinjam uang PBB. Kedua, begitu terima uang langsung setor kepada bendahara. Jadi tolong Pak RT-nya begitu napi artos sami sakali we urang. Begitu napi artos tolong langsung setor ke bendahara desa nyata Ibu Yuli. Nah saat lamun dieu na pesak sok poho pakai meuli kopi, pakai meuli udun ya eta. Usahakan sampai tanggal 25 September 2022 harus lunas Pak. Nah sebabna tanggal 30 itu catatan akhir. Berarti lamun hetang-hetangan tanggal 25 kita wajib lunas. Artinya orang spekulasi jeung urang sadaya-dayana nya. Urang pakai sistem Pak. Carana kumaha ye? Hasil pengalaman simkuring kamari tahun 2021. Demi kang amae mancal tahun, naon masalahna? Jadi urang belum punya sistem. Tak ayeuna hasil pengalaman kita urang sasarangan yeuh. Kumaha pola carana Pak? Jadi nu kahiji
Cara penagihan usahakan orang setiap dinten Jumat Pak. Setiap Jumat biasanya kan ada Jumat sok arayanya, tas salat Jumat orang teh keliling. Tah jadi nu pertama ayeuna Bapak kan dinten ayeuna nampi ieu disebut dibagikeun. Tah bari ayeuna mangga bari besok mangga sok pasikeun kikitir heula Pak. Pasikeun jadi harus tahu rakyat. Oh, tugas simkuring dina kikitir teh aya 10 lembar jumlahna misalkan 100.000. Beureun manehna aya waktu jeda nyari mesian langsung harita mah pasikeun SPT-na lamun aya mah pasikeun heula tak kikitirna heula. Jadi minimal gaduh catatan. Mangke Pak RT kan gaduh di dia tos aya Pak RT masing-masing gaduh data artos aya di DG Saminya Pak RT. Nah jadi orang pakai sistem Pak. Jadi begitu Bapak anak masih ke dinten ayeuna misalkan keliling dasa RT ratasan simkuring berarti tuh kamu dugi ka sorenya. Dasa RT dalam bentuk misah RT itu macam RT Pak. Pasti ke laki kitirna wartoskeun Pak, insyaallah simkuring bakal nagihan teh setiap dinten Jumat jam 1 untuk salat Jumat. Keliling Bapak mana sabaraha bener. Lamun artina lamun mulai di Jumat ayeuna Pak. Tapi ka tanggal 25 September aya 17 kali Jumaah tuh Pak. Piraku 17 kali saya RT meniteu meunang. Terus teh. Aya waktu 17 kali Jumaah penagihan. Jadi ulah ngagini ku ngapoe Pak. Capek. Terus teh. Ngagini ku teh ka tiap imah emerena henteu, aya bensin keluar. Kan capek. Jadi orang coba pakai pola. Jadi ayeuna ngawitan pasikeun laki kitir sampaikeun Pak insyaallah abdi bakal setiap penagihan itu setiap dinten Jumat jam 1 tos Jumatan. Kulingankeun kitu. Ajeuna kan catatan. Aduh. Kikitirna sakieu. Aduh, berarti cenah badan siap ya minimal sabaraha. Nah jadi aya waktu 17 kali Jumaah kali penagihan. Nah sebelum simkuring nekankeun wajib selesai tanggal 25 September. Kita bekerja itu pakai sistem Pak. Jadi ulah sakacaprukna sakadaekna ulah Pak. Matak sengaja ku simkuring baheula mah lambatnya wajar. Kadus aprak-aprakannya kalau genep RT-nya nya atuh mal beres-beres ketika macal tahun oge. Lamun seorang kadus bari teu wauh di karayatna. Ya, ari RT mah pirakusan muliwek RT teu wauh. Pasti wow. Jadi minimal ku simkuring ditarget 17 kali penagihan sampai tanggal 25 September mudah-mudahan lunas amin ya. Oke jadi simkuring semua biasa. Setiap juara 1, juara 2, juara 3 bakal menang bonus hadiah di simkuring. Kumaha cara teu menang nepang paneurina dibere kan ke paneuri meureun gitu. Dibere eta ge kan meureun ngadaguan DH teh. Ngadaguan DBA heula ya eta mah gitu. Tah juara kahiji, juara kedua, juara ketiga bakal menang hadiah di simkuring. Oke nu kadua sesuai aturan Perdes Pak. Tong hariwang Perdes sudah lahir dari tahun 2021 peraturan desa bahwa di situ ada infak Pak. Infak itu bukan wajib. Kekerasan Pak Babin Mas juga ada terus ayah Perdesna bahwa setiap RT, setiap pakar, setiap kikitir itu minimal ada infak Rp2.000. Tapi sengaja di kikitir tidak boleh ditulis Pak. Karena infak itu nilainya ibadah Pak. Kan urang berenang harewas Pak, punten ada Perdes bahwa berenang setiap kikitir ada minimal infak Rp2.000. Kamu saha eta? Kamu Pak RT minimal cuma gantian bensin lah berenangnya. Tong disetorkeun ka desa. Nu ka desa pun asli anu tadi dina kikitir we asli dinanya panginten tah eta mah panginten mangga. Ternyata misalkan lamun jamaah wajib pajak nanti 12.000 misalkan. Ternyata beri nanti 15.000. Tah nu 3.000 potong di ka desa kan Pak nu 3.000 mah berarti Pak RT nya kamu bensin. Jadi sekali itu hariwang Pak karena ada payung hukum, ada regulasinya. Di desa itu udah ada Perdes peraturan desa terkait infak Pak. Infak minimal per satu kikitir Rp2.000. Ngan lamun lambung ya teman tergantung keikhlasan anu mah masih jangan. Tadi kalau Pak paham, didinya na SPT na 5 dari kali 2 ulah paling gitu. Atau kali 2 mah bisa 10.000 bener. Jadi maksudnya per kikitir per satu catoknya minimal bahasanya kan minimal Rp2.000 untuk Pak RT. Sampai ke we secara ngaharewas pada data mah wajar Perdesna ada Pak di BPD. Udah ada di desa juga udah ada. Nah, lalu ternyata masih ada lakungnya, tamu dan nilai lagi ibadah, dan infak, mangga, kayak namanya. Jadi simkuring sengaja keluarkan Perdes dan BPD kalau infak, dan setiap desa ge Pak, ayalahnya, sama kebijakannya sama, gitu. Kadang-kadang walaupun dari pasien Perdes ge sok hidung masyarakat banyak, namun sebagai payung hukum bisa terjadi tahun kamari Pak, dilaporkan simkuring ke kepolisian, sampai dipanggil ke Kanit, simkuring kepala desa nyebutin korupsi, namanya nyokotan infak. Sebenarnya ayah Perdesa, ayah Pak Perdesa. Jadi
kamari miskomunikasi Perdesna aya. Jadi sebetulnya bukan masuk ke desa Pak, itu maranana kepada Pak RT. Desa tidak pernah minta apa-apa dari rakyat, cuma Pak RT teh ngiling make bensin lah minimal sok aya impakan. Nyata sodako we Pak meureun ka warga teh. Matak dina kikitir mah tidak ada impak Pak. Semua asli sesuai SP PPT. Namun sampaikan bahwa ada Perdes peraturan desa terkait impak satu kakak baik 1 lembar atau 2 lembar atau 5 lembar tetap berenang impak minimal 2.000. Lamun laku kumaha yang berenang mah rezeki ti Allah Pak. Mangga Pak RT-nya jelas ada payung hukumna. Terus sekali deui tolong kita coba kerjasama urang sadayananya. Biasa kamari mancalnya Bu Yulinya, tahun kamari mancal di Desember Pak. Tah urang coba sekuat tenaga. Urang coba ayeuna urang target kita kerja tanggal 25 September kita usahakan lunas karena ada 17 kali penagihan, 17 Jumatan. Urang usahakeun coba sistemnya seperti kumaha. Kecuali Pak Agus tanya Pak Sekdes terkait anu guntai sapertos Pak Haji Dadang Tinggi terus Pak Ibet anu kira-kira bermasalah, begitu 1 kali penagihan bermasalah, tolong jangan melanjutkan permasalahan. Kita langsung bikin ke kecamatan. Nanti simbolik tos komitmen sareng kecamatan, abdi alih jadi beban Pak. Jelema beunghar dibebankeun ka desa ripuh kan. Gitunya aya nyebatkeun tanah nata apal udah komo desa berenang ini sorangan geus teu apal. Jadi tolong sapertos Pak Haji Dadang lamun sakira-kira mata ka urang lagi 3 kali komo nyarekan tos we lah bikin ka kecamatan. Jadi urang kembalikan lah urusan kecamatan ya temannya. Jadi urang rakyat urang we lah nu di dieu betul-betul siap ngajaga kewajiban nyata PBB. Da PBB mah jang desa Pak, tapi jang pemerintah. Tapi timpal balikna ka urang sabaraha miliar. Contoh, Desa Girijaya wajib bayar pajakna 48 juta Pak. Ari mere sabaraha miliar ka urang. Dana desa unggul ge geus hampir 1 miliar lebih. Can ADD, can Banpro, can aspirasi, can di pusat, can di provinsi. Lamun abdi kadinya mah teu cumpul Pak. Ai bayar 48 juta, ide bere urang 1 miliar lebih. Cing sing era atunya tak urang sok da urang mah kewajiban urang dari PBB nomornya urang laksanakeun. Namun sakali deui apabila bermasalah entong ngariweuhkeun masalah, entong nimbulkeun masalah, tapi urang langsung bikin kembalikeun we lah ka pihak perpajakan. Tanya kamu sakira-kira bermasalah. Terus selanjutnya terkait kegiatan urang Pak sakedap deui pengiten bakal ngayakeun kegiatan 17 Agustus. Oke pengiten kegiatan PHBI, oke PHBN, upami PHBI teh peringatan Hari Besar Islam. Nyata pangiten biasanya orang masuk merayakan teh 1 Muharram. Jadi 1 Muharram urang ngayakeun kegiatan. Namun di dieu pangiten nya kedah aya pembentukan panitennya kepengurusan insyaallah diagendakeun musim kuring. Pembentukan susunan kepanitiaanana baik PHBI dan PHBN akan dilaksanakan pada tanggal 2 Juli rencana simkuring. Mati di tanggal 1 Juli teh libur Pak, Dinten Kemis libur. Berarti tanggal 2 Juli 2020 2 Juni ya? Ya 2 Juni. Jadi pembentukan kepengurusan baik Karang Taruna dan urusan yang lain adalah tanggal 2 Juni Pak 2022 hari Kamis. Berarti jelas Pak, Karang Taruna itu sabar kali dibentuk kusim kuring. Aduh. Hayo out bae. Pareng-rengannya sim kuring aja ana manggil para tokoh Irmas pangiten ka dieu, para tokoh Irmas namun di setiap hadir di hadir. Insyaallah kayak urang bahas di tanggal 2 Juni Pak, urang ada surat undangan. Mata sim kuring bakal manggil pertama adalah reng-rengan Irmas, kedua merenang Karang Taruna tingkat KRT-an dulu aya, urang ulem dihadiri ku PRT. Yuk urang bentuk kepengurusan Karang Taruna Pak. Pangitennya kepengurusan Karang Taruna, nah mekanisme seperti kumaha. Misalkan kos kamari aya memang ngan berinti nama sekaligus urang ngabahas persiapan kegiatan lah inti nama. Jadi di pertemuan tanggal 2 Juni itu urang hayo ngabahas tanggal pembentukan kepengurusan kegiatan di PHBI asal PHBN. Terus rencana pembentukan panitia PHBN pangenten nyata berarti juga diperkirakan hari Senin tanggal 4 Juli lamun teka terjadi tanggal 2 Juni misalkan terengse Pak. Jadi musim kuring di pasar jadwal deui. Mudah-mudahan rencana agenda simkuring tanggal 2 Juni itu adalah kepengurusan pengurusan Karang Taruna tanggal 2 Juni, tapi pembentukan panitia PHBI dan PHBN akan dilaksanakan tanggal 4 Juli 2022. Tapi lamun hari takena aya waktu semua bisa kita langsung aja Pak tanggal 2 Juni nya. Bagi agenda simkuring kegiatan olahraga akan dimulai dilaksanakan tanggal 15 Juli hari Jumat Pak, 15 Juli 2022.
Jadi sedangkan kegiatan PHBI 1 Muharram jatuh di tanggal 30 Juli. Berarti pembentukan itu harus dari awal, Pak. Nah, biasanya nusok biasa sinkron sedang kegiatan PHBI berarti Irmas. Makanya kita panggil Irmas ada 6 dan Irmas aktifnya. Tadi samping eta meureun Irmas anu aktif ge urang belum. Namun paling penting Irmas anu aktif urang panggil ke desa terus sekaligus meureun aturan masalah karang taruna sapertos kumaha mangga simkuring meureun giringan terus bentuk kepengurusan PHBI dan PHBN. Kamari aya masukan Pak Kades lamun tiasa mah ulah tumpang tindih cenah kitu. Jadi dina PHBN peringatan Hari Besar Nasional sapertos peringatan HUT RI jadi fokus karena hiburan rakyat, fokus karena hiburan. Adapun masalah keagamaan kita simpan di 1 Muharram, Pak. Gitu. Jadi bisa aya pihak anu fanatisme dalam artian naon ieu kades cenah hiburan teh hiburan eueuh. Nah, jadi separuh tumpang tindih yuk karena antara Juli dan Agustus kan caket, Pak. Jadi bidang keagamaan kita simpan di 1 Muharram. Jadi di Agustus full kita hiburan Agustus. Mata simpuring ulah ke sana Pak MUI. Jadi simpuring aya masukan di sana Bapak MUI. Jadi simpuring aya masukan Pak MUI nya. Jadi hoyo kitu soalnya teh. Jadi kegiatan keagamaan kita fokus di 1 Muharram. Adapun di 17 Agustus fokus ke hiburan rakyat. Sebenarnya hiburan rakyat. Jadi insya Allah mangga pemerintah setelah dibentuk nanti kepengurusan PHBI naon wae bakal disiapkan kegiatan. Contoh misalkan bari lomba dakwah, lomba MTQ, terus pengen diakhiri ke penelitian ku pawai obornya, pawai sanes pawai taruh, pawai naon? Pawai obor. Jadi maka agendakeun itu ku panitia. Berarti lamun acara kegiatan pawai maghrib malam tanggal 1, berarti sebelum tanggal 30 Juli itu sebelum tanggal 1 terus diakhirkan kegiatan, Pak. Lomba dakwah misalkannya, lomba ngaos Quran, mutamana lah eta Pak MUI anu gaduh kewenangan sareng rekan-rekan Irmas panginten mangga naon wae anu bakal diselenggarakeun. Adapun masalah dana negatif yang penting berenang wae anu bakal diagendakeun ditutup panginten ku dakwah Islamiyah saatosna pawai benernya. Adapun ke panginten di 17 Agustus simkuring tos gaduh rencana tanggal 15 Juli tos mulai urang kegiatan olahraga, Pak, supaya pemberdayaan ekonomi kanggo panginten jualanana aya tanggal 15 Juli mulai pelaksanaan kegiatan olahraga. Terus panginten final tidak boleh aya final di 17 Agustus tidak boleh. Berarti final itu di tanggal 16, Pak. 16 Agustus final. Jadi 17 Agustus fokus ke hiburan aja, Pak. Maka acara simkuring tos mondang simkuring kuda lumping, Pak. Biasanya sok tos upacara itu sekolah lubar gini nya. Paling-paling kegiatan di desa. Pameran. Tos pameran teh mereka marana gini ngarui. Tah aya nama simkuring moal. Jadi pertama akan dihibur dengan kuda lumping, Pak. Itu kebudayaan rakyat Sunda. Kuda lumping saatosna pengen pameran, tos pameran langsung kuda lumping. Kata agendakeun punya. Jadi pameran itu waktu dari jam sekian sampai jam sekian. Kayak kuda lumping jadi fokus di lapang. Terus penginten ke tos lohor, orang fokus karena panjat pinang, serang mainan-mainan rakyat termasuk tarik tambang lah, balap karung, main kaleci segala macam itu hiburan rakyat. Termasuk penginten ke hiburan olahraga sepak bola seperti bapak-bapak ngange rock, nah hiburan pokoknya enjoy lah gitunya. Polin makro. Jadi fokus di tujuan itu hiburan. Jadi tidak final. Tapi alih di final eta timbul terjadi keributan, Pak. Paul biasanya sensitif. Namun terjadi di 17 Agustus. Maka final tolong usahakan di tanggal 16 Agustus. Nah, itu terkait penginten rencana kegiatan ulang untuk pelaksanaan baik PHBI sana PHBN ya. Namun penginten bahan-bahan masukan ke sana reng-rengan para BPD, oleh LPM, oleh semua pihak bahwa untuk persiapan HUT RI penginten ke staf desa Besami. Pertama, di ayeuna urang siapkeun penginten membuat mimbar pembina upacara. Membuat mimbar kan UKM jasa Pak Sekdesnya berarti agenda urang eta. Terus kedua membuat papan nama peserta upacara. Biasanya sok awi. Aduh, jadul teh tong awi atuh. Tah urang di ayeuna urang agendakeun. Terus pembentukan anggota Paskibra dan paduan suara berikut drum band. Berarti ayeuna urang susun sakola mana penginten anu ditugaskeun. Biasanya ka MTS Pak adanya biasana mah Pak MTS tinggal bintan drum band. Terus penginten Paskibra, terus penginten paduan suara. Maka penginten pihak sekolah bakal dihubungi ke simkuring anu ditugaskeun paduan suara saha misalkan dalam band saha penginten kayak komunikasi sareng kesana Bapak Bandung Tamam
terkait pengawitan drum band kebutuhan apa sekarang panjenengan paduan suara oke pasti berangkat dari siapkan ke ayeuna. Terus panjenengan latihan baris berbaris pengawitan staf oke berangkat ulah dihadap kiri hadap kanan pokok wahana panglatikeun Pak Babinsa. Kemarin dicoba hadap kiri balik ke tukang hadap kanan balik ke kenca. Jadi orang pengawitan LPM, BPD, staf desa, RT orang coba latihan baris berbarisnya di awal deh bisa lain ya hadap kiri jadi balik kanan kan itu katanya. Orang latih kayak Babinsa aya Babinmas aya termasuk kepala desa ge 2 tahun Pak itu pernah minggu upacara di kumaya di pohon deui kepala desa ge nah gitu kamari upacara di kecamatan wae 2 kali tah ini berarti simkuring upacara di dieu sadayana semua lah kita undang semua para tokoh pesantren masjid jadi wayana kurang latihan bisi poho urang 2 tahun tuh upacara komo khususnya kepala desa bisi tepuh kayak kepala desa salah kira-kira itunya ternyata yang dilatih ku Bapak Babinmas oke Babinsa simkuring yang dilatih simkuring poho termasuk Pak LPMG bukan ingatnya juga ada LPM akhirnya siap tetan udah disiapkan panjenengannya terus menyusun agenda kegiatan oke oh ya siap nanti ya siap. Perkenalan ini dari pendamping UMKM Kecamatan Cibinong ya. Insyaallah Pak Payuna terkait UMKM biasa ngabungnya ke ibu Pak Payuna berada di siap nomornya. Jadi pilih ayam nanti kita sudah protes Pak Kades habis kita ke bagian UMKM udah sih gue pernah nggak input tadi Pak urusan desa kita ya tahu maka kalasan ada pembimbing di Kecamatan Beding Suping ibunya Kades Girijaya. Terus panjenengan simkuring sebagai masukan, tolong siapkan kareng-karengan staf desa oke semua pihak dari LPM, BPD, RT menyusun agenda kegiatan liburan Pak untuk di hari pesta rakyat. Jadi akhirnya orang gaduh planning lah. Jadi tatkala orang rapat di tanggal 2 Juli kita udah tinggal prung. Tadi akhirnya kita gaduh gambaran. Jadi kita akan mengagendakan rapat itu kan tanggal 2 Juni mah kepengurusan Karang Taruna jadi Mas. Adapun tanggal 4 berarti kepengurusan kepanitiaan, tapi kalau bisa dilaksanakan di tanggal 2 kita langsung aja tanggal 2 Juni. Jadi tanggal 15 Juni tinggal prung gitu ya. Ternyata persiapan mana. Terus untuk terakhir muka salapan tolong persiapkan kedatangan dari Kanwil BPN Provinsi Pak akan datang ke Desa Girijaya pada hari Rabu tanggal 1 Juni berarti Rabu catat ayeuna Pak bakal kedatangan Kanwil BPN dari provinsi kalau tidak salah ada 4 orang dari provinsi untuk survei ke lokasi tanah Cilubang Pak ke Cilubang terkait sertifikat Cilubang. Berarti sertifikat udah beres udah ada cuma pihak provinsi yang membuktikan bener aya tanahna gitu Pak. Bakal survei mata Pak LPM ge mun biasa mah nya minimal tahu lah sareng Kanwil gitu nya Pak LPM Interbo. Oke Pak Limas Pak Aep mari kamar itu menuntut lokasi tempat istirahat anu catat ke lokasi biasa mal Pak Aep gini gitu siap opat jalmi dah Pak mohon kalau catat di Cibitung contoh tebih jadi kalau catat ke lokasi cenah gitu dah sadinten Pak sadinten hukum lagi dinten Kamis kapan-kapan di pihak provinsi nah terus salajengna persiapan program Rutilahu Pak alhamdulillah Rutilahu pagi kita sesuai tugas LPM oke semua pihak Penten orang siap mensukseskan persiapan program Rutilahu insyaallah Upita Yawagelan dimulai awal Juli Pak awal Juli ayeuna 2022 walaupun kamari atos dipreplikasi oleh Dinas Distarkim sareng LPM bukan semua Babinsa ada kepala desa juga hadir kamari kan aya sebagian per RT itu rata-rata 2 nya banyak ini 2 namun kamari aya di antawisna anu di cancel sanes di cancel ke pihak Distarkim tapi di cancel karena mengundurkan diri nya kajeun pilih aya isu wah sameunahna we desa teh sameunahna we LPM teh ngaluarkeun punten banyak tidak ada pengeluaran tidak ada membatalkan tapi yang ada hanya mengundurkan diri ya kajeun dilepat persepsi beda dibatalkan dikeluarkan sareng mengundurkan diri beda ya jadi mengundurkan diri mah sesuai keinginan pribadi karena tidak sanggup swadaya ya kamari sabaraha di seperti di Ciberem aya mengundurkan diri Ciberem Semalatin ya Semalatin RT Semalatin terus ke RT Pasir Putri jadi ngapunten Pak jadi sekali lagi perlu kamu ini urang sadaya terkait program Rutilahu adalah stimulan Pak
benten sareng bedah rumah. Ari bedah rumah mah terima beres nya. Ari rutilah rumah adalah bantuan di pemerintah melalui panginten pelaksana di lapangan adalah LPM, tapi hanya disubsidi. Nah itu pertama bahan, kedua HOK Pak. Ya misalkan di HOK ongkos kerjanya hanya 2 juta Pak. Jadi anggaran total itu pilih kauningan sok pilihnya nyebatkan ke transparan. Anggaran satu rumah rutilahu itu anggaran totalnya 20 juta rupiah. 20 juta rupiah itu diperuntukkan ada 3 poin. Satu, 17.500 untuk bahan material. Kedua, BOP bantuan operasional tinggawitan beureun LPM semua pihak dari LPJ, SPJ sareng pihak naon biaya bersama 500.000 rupiah per satu rumah. Gitu ya. Terus ditambah deui penginten biaya HOK. HOK itu 2 juta rupiah per rumah, Pak. Jadi biaya HOK itu 2 juta tidak bisa diberikan langsung 2 juta apa? Nol sama bisa terjadi dipakai untuk para rukuh. Mata simkuring ngaintusikeun ke LPM, tolong apabila sudah setengah badan pasikeunlah 1 juta, mungkin naik di kalur pasikeun 1 juta, jadi 2 juta. Tah, kalau dimaksud swadaya, Pak. Jadi intinya swadaya teh kieu. Lamun teh misalkan urang mulikeun tukang bangunan, nya tukang nembok, ternyata CF 3 juta misalkan. Ari itu 2 juta berarti swadaya 1 juta. Ternyata CF nanti misalkan 5 juta. Berarti itu 2 juta berarti swadayana 3 juta. Jadi eta mah tergantung nyanggalu bumi. Lamun bisa nyalira nembok, ya alhamdulillah. Jadi kan anggap aja kieu, urang nyeun imah genep ka genep atau genep ka 5 ku CF duit 3 juta. Cing, beres mah duit 3 juta. Moal nya tah mata kurang geus dibere beureun ku pemerintah, materialna disiapkeun, naon disiapkeun. Ngan ukur swadaya sekitar 3 jutaan. Atuh wajar we, Pak. Lamun teh mah CF 5 juta misalkan. Tapi ternyata saya pakai dengan 2 juta. Alhamdulillah berarti pas ya berenanya 2 juta. Tak kamari datang ke imah, Pak. Pak Kades, bari sumbi naon cenah Bu? Bari nyenak artos naon? Bari meser batu cenah bi teh jam pondasi. Artos nu mana? Baru 2 juta ya. Ye, ada ayeuna cek lain ayeuna engke. Ini sok ngaco ibu mah. Aya mah datang ka imah. Mentar jam batu pondasi. Wih, cek duit teh pan cacair cek. Aduh, ayah, udah pada kayak ibu-ibu aneh lah ya. Jadi sama dengan teman-teman HOK teh ayeuna lain. Kayak di mana-mana nggak setengah badan, 1 juta, mas naik kalur 1 juta jadi 2 juta. Dia akhirnya beli batu, lain gitu atuh. Sampai ibu masuk ngimpi cerita. Data jadi tanya. Jadi sekali ini pilih nyebatkan ke transparan. Yuk kita sama-sama pilih ayah asumsi gitunya. Oke, hapunten ka reng-rengan LPM berbayana, oke Pak Babinsa, Babinmas terkait dimulainya nanti pekerjaan wayana berhoyong di kawal, diawasi pangintennya sampai selesai. Namun kumargi aya 40 rumah di desa Girijaya dibangun, otomatis lamun kira-kira matak madarat kita selesaikan 20 rumah dulu. Tapi lamun sakira misalkan bisa kaawasi, ya oke terjadi nanaon langsung 40 rumah nanya, namun bisa diselesaikan. Ternyata terkait rutilahu, kita ngartos rutilahu bila aya kana undang-undang. Terus salajeng tadi ayat program safety tank individual. Safety tank akan dibangun bakal kemungkinan sami Pak di bulan Juli, kemungkinan. Mari di TNI simkuring rapat di Bapeda terkait bantuan WC atau safety tank individual per satu desa itu kita kebagian 50 unit, 50 WC yang bakal dibagikan ke Girijaya. Bahkan Kabupaten Cianjur hanya Girijaya pasien 50 Pak. Batu rumah hanya dibagian 15. Taurang bersyukur desa Girijaya alhamdulillah hasil penjualan simkuring doa di Bapak Sadana Girijaya kayaknya batosan 50 unit safety tank, 40 unit rutilahu. Jadi kata kami Pak safety tank namun simkuring masukkan ke Pak RT bagi semua pihak terkait safety tank Pak anu tos didata per RT 2 tolong pastikan ulah anu tos menang rumah tidak layak huni menang eta isi sisirikannya kaje menang bedah rumah menang di WC isi sisirikan sok pastikan tanu dua eta teh bener ka jamin can pernah menang bantuan tapi anu layak ke Pak RT lah bener layak ke sarana mangga jadi WC sama WC nya jadi rutilahu 2 safety tank 2 tapi tidak boleh bertumpuk di eta gitu. Insya Allah ada opat kamu posyandu. Jadi opat simkuring karena posyandu ada opat di Girijaya. Dari bakal pasien WC simkuring 1 per posyandu. Namun lagi sok karunya ibu hamil Pak, ayang KWC, ayang ngisi,
Hese cipasenda wesean. Insyaallah lah barang bangun di tahun ayeuna. Insyaallah dinten enjing sing rapat di Bapeda sareng di Starkim sareng PUPR dinten siap kanggo bantosan eta. Oke salajengna Pak sim kuring hoyong kauninga oge ku Bapak sadayana. Bahwa Girijaya alhamdulillah sim kuring kami rapat di PUPR bahkan ada 8 dinas anu ngemplas sim kuring kepala desa hanya 1 sim kuring kepada saya Girijaya di Kecamatan Cibinong bahkan Kabupaten Cianjur. Jadi kamari hasil rapat sim kuring dari 8 dinas tinggawitan kepala dinas PUPR, kepala dinas Distarkim, pertanian, Bapeda, terus penginten pokoknya ada 8 dinas tah hilapi naminana. Insyaallah di tahun 2023 udah real Pak Desa Girijaya akan mendapat bantuan embung plus wisata desa Pak di situ Cimalang dengan total anggaran dari 8 dinas rencana 4,4 miliar Pak. Mudah-mudahan doakan sentiasa mewujud berarti alhamdulillah arsitek PT bakal pelaksana di Bandung Pak, arsiteknya di Bandung, terus konsultan di Bandung di provinsi bahwa untuk embung situ Cimalang dan wisata desa penginten dianggarkan sekitar 4,4 miliar bahkan alhamdulillah namun aya eta mah da musim goreng di shooting nanti tanah saya Pak insyaallah bakal realisasi di awal tahun. Namun sim kuring PB Kauninga kita ke depan insyaallah minggu depan ataupun kapan lah kurang aya musyawarah Pak RW nya berarti anu terlibat di dalam walaupun keseluruhan adalah hak milik Girijaya tapi anu terlibat di KRT adalah 4 KRT-an. Pertama RT Babakan, kedua RT Ciberem, ketiga RT Sinangsari, keempat RT Samalatin. Kurang coba ngayakkeun musyawarah panginten bersama timalitan tokoh pemuda, tokoh masyarakat, keluarga besar. Nginten urang musyawarah, kamu kamajengan urang sadana. Sim kuring berjuang sepotos dia Pak, sanes kamu sim kuring. Tapi minimal untuk meningkatkan ekonomi kerakyatan Pak. Minimal beureun anu sok biasa jualan bisa jualan Pak di ditunya. Beureun jadi anak pemudana bisa terarahkan, wisatana biasa berjalan. Jadi minimal kamari bakal nyimpen aset wacana Pak. Jadi pihak 8 dinas akan memberikan bantuan ke Girijaya khususnya Kecamatan Cibinong yaitu bentuk wisata. Jadi menyimpan aset sekitar 4,4 miliar dengan retribusi. Rencana itu karcis sudah bisa masuk ke Pemda Rp5.000 Pak. Jadi nyimpan aset di Girijaya retribusinya 5.000 tapi kurang pengelolaan di dalam adalah kewenangan desa. Ini maksudnya kewenangan para pengelola lah, misalkan kayak saha di itunya para pemuda, mangga lah penginten. Tapi kerjasama dengan BUMDes. Namun di dalamnya kan seperti pemberian, sesuangan, gini-gini, rupa mainan-mainan, termasuk jogging track segala macam taman, terus aya kanggo naon namina pemancingan udah disiapkeun, terus termasuk panginten kanggo base camp camping disiapkeun oge, terus peternakan segala macam disiapkeun dengan anggaran 44 miliar teh Pak. Kamu bisa kumpul. Mata pasang dituna mudah-mudahan inti nama ayeuna izin Allah Subhanahu wa taala amin ya. Jadi kajian ulah dugi ka asumsi punya pikiran negatif. Eta mah kades teh meureun berjuang teh bawa. Tidak Pak. Simkuring berjuang itu sebatas kemampuan simkuring, kapasitas simkuring hanya memperjuangkan. Tapi tetap dasar intinya adalah untuk kemakmuran rakyat Girijaya Pak. Ya minimal di wilayah urang bener aya wisata lah. Ulah dugi kangen hayang kakarang potong we hayo ka ditu. Atuh kali-kali batur teh datang ka urang ka dieu nya. Eta sok beuneunan. Ini semua aset yang ada di Girijaya beuneunan adalah untuk kemakmuran desa Girijaya. Kajian ulah boga pikiran lain-lain nya. Walaupun misalkan dibangun di wilayah embung eta tapi adalah berenang untuk keramaian orang sadayana. Tanya terkait situ Cimalang. Terus selanjutnya program ketahanan pangan Pak insyaallah berenang berlanjut di tahap kedua. Kamari nembe masian berenang atosnya katampinya katun berenang satengah ada deui. Namun mangga da kamari teh hasil pengalaman kamari ternyata miskomunikasi insyaallah mangga berenang simkuring berjaga penuh terkait pengelolaan. Maka pihak operator sareng PPK desa oke komunikasi sareng Pak RW atau Pak Kadus masing-masingnya. Insyaallah di tahap kedua kita berjalan terkait ketahanan pangan. Oke selanjutnya tadi saya masukkan di kersana Bapak BPD bahwa setiap jalan yang sudah dibangun wajib kita semua menjaga kebersihan lingkungan RT betul Pak. Jadi minimal orang bersihan kantenan tadi saya masukkan. Saat untuk perlombaan di tahun 2022 Agustus Pak insyaallah bakal dimasukkan kategori eta Pak. RT mana anu bisa menjaga kebersihan lingkungan insyaallah bakal masuk ke dipanggil musim kuring bakal menang hadiah di
alun-alun Pidijaya tatkala dan orang aya hiburan di alun-alun. Jadi mata di ayeuna mangga tolong dijaganya berenang masuk akses setiap RT orang jaga kebersihan lingkunganana ulah buka kotor kolokan ulah dukutna urang bersihan. Insyaallah bakal jadi acuan bakal aya lomba kebersihan di setiap RT bakal menghadiah dari Simkuring di Agustusannya eta. Oke, selanjutnya kegiatan posyandu oke PKK Pak ajeun ditinggali ku Simkuring ke PKK rada lemon. Hari berebet dinyata anu namana berebet namana teh loba. Ai kudu teh saburan. Buaan PKK teh. Aduh, bagian bae da rumahnya tanpa sakitarna mudah-mudahan kita evaluasi. Alhamdulillah posyandu kompak. Itunya mangga palinten alhamdulillah ibu TPPKK aya urang sasarangan ke urang bersinergis lah semua pihak lain intinya kamu panjenengan baik di posyandu atau di PKK palinten supaya betul-betul bersinergis terkait mengayomi di bidang kesehatan di bidang kemasyarakatan baik ibu hamil atau balita bayi 5 tahun. Saya tanya terkait posyandu. Alhamdulillah di Jaya atas beres posyanduna. Namun tolong ibu posyandu kader. Oh ini pinter di belakang tatanya ulah tika molompong juga naon juga gudang tata lah yang minimal kegiatan jadwalna struktur organisasinya siapkeun kegiatan-kegiatanna di dinas siapkeunnya pas dibika lengkap tamu teh ulah kita itu. Oke, selanjutnya terkait piket desa Pak. Simkuring hapunten aya masukan di rekan-rekan semua pihak terkait piket desa walaupun tos di jadwal Pak, tapi ternyata saya masuk piketnya malam komisi teh di malam Selasa. Nah, beda kamana cenah gitu nya. Mayana apanya sakali deui. Di amplop. Engkau Pak desa teh anu urang di Simkuring ke sate urang lain kepala desa Pak. Sedangkan di desa aya komputer, aya arsip dokumen penting. Lamun teu dipiketan di desa kumaha anu mau maksudnya komputer atau arsip mau Pak. Jadi wayahna sing sadar lah berenang karek ulah tika kosong pisan. Sok da sami di desa sanes aya Pak pikirnya. Sok urang nyata ibadah we da tahu hal penting benernya dan digilir. Wayahna ulah nu aya teh malam Kamis jeung malam Salasa cenah. Malam sejenak teh aya. Gitunya. Beda aku di Simkuring tinggal kantin Mas mah tukang ngajaga piket. Jadi seolah-olah gaji limas itu orang ngajaga dia. Pak ulah Pak da urang teh teh saya jaga perusahaan asa tanggung jawabnya dan urang desa teh urang lain batur da urang tingkatkeun piket desana. Terus masalah keamanan lingkungan Simkuring berharap tolong Pak RT-nya lagi aya masukan kamari di setiap RT tolong hindari perjudian. Bukan Simkuring fanatik karena judi Pak. Namun dampak tina perjudian meresahkan masyarakat. Ujung-ujungna naon? Tina eleh judi mau. Tak eta Pak. Ayo masalah judi masa bodoh teh kata gede-gede beunana ulah di Girijaya lah gitu nya. Ulah di Girijaya di mana itu di leuweung ka di mana jalur namanya. Tolong pastikan PRT-nya bisa terjadi anu perjudian. Tolong segera laporan ke Simkuring. Insya Allah Simkuring komunikasi sama Babinmas, oke Babinsa. Bari kurang jaga komputer. Jadi masalahnya lain masalah judi apa? Tapi dampak tidak judi. Logika emas pemajikan dijual. Duit pemajikan menanjang oleh beas dijucok. Gitu ya. Kadang-kadang motornya digadekeun. Ayah-ayah batur dipao. Tak eta dampak tidak judi Pak. Ya, jadi tolonglah ngarusak. Jadi wayana jaga lingkungannya banyak. Bulan logika lingkungan orang sepuluh apa lidinya perjudian, apa narkoba, ngahep-hep we, ulah banyak. Yuk orang saling geuing. Cek bapak teh meureun Pak RT teu mampu era euy urang mah ngageuingna. Cek Pak Karusa era urang mah ngageuingna cek LP. Desa ka Simkuring Pak. Insyaallah Simkuring sareng Babinsa bakal dongkap. Ya, bakal dongkap ka lingkungan tersebut memberikan pengarahan. Lain amak Simkuring lain fanatik kana judi, kan dampak tina eta judi ngaresahkeun Pak. Logika kamari rame bakal ngademo karena tempat perjudian. Tapi cek Simkuring kan lah. Yang penting bisa diatasi, bisa digeuing. Lamun teu bisa digeuing, silahkan demo. Gitunya, silahkan. Tapi sekali lagi kita bisa digeuing, jangan dulu lah. Kita geuing heula kitu namanya eta. Terus selanjutnya terakhir terkait sehari-hari rutin Pak, Simkuring mohon kerjasama semua pihak bahwa kesana Pak MUI, wayana Simkuring mohon kerjasama. Coba suhurkeun Pak MUI-nya nomor WA-na. Urang ada moal grup Pak. Bagi Simkuring sok sedih Pak. Hasil pengalaman lah dari tahun 2020 sampai 2022, 2001, 2022 3 tahun Simkuring memberikan salah kadarna bantosan ke para kiai, para ustad, para guru ngaji. Sanes abdi hitungan sanes Pak. Ngan minimal kayak timpal balik lah. Hari Simkuring misalkan KM utar ka bapak meureun teh ka sarua poe kaleng minuman teh ka kumaha pas kasarian mereka jika teu ngadukung kana program desa.
Sim kuring hoyong bagosana ieu lah tadi DP disuguhan Pak diberi dahar sim kuring diberi kopi ieu urang sasarengan urang gebyarkeun meureunnan saharian urang teh kurang ulah dugika pas datang teh tatkala ke bagian DKM na we misalkan contoh DKM Cimahu datang nanti ke bagian waktu di Cimahu we pas bagian waktu itu datang tas sim kuring teh hoyong aya grup insyaallah urang damelan Pak RT tolongnya sim kuring nyunkeun data imam arina kaji ulah kieu ye ai pas ka bagian THR komplit data imam teh aya jika ke bagian teh protes ka imam pada sarua kiai guru ngaji nah teh ka bagian pas harian tabung sim kuring patah nyunkeun data Pak nomor teleponna sim kuring bakal ngadapal grup Kiai Girijaya kata sim kuring kan WA Pak punten dan enjing sariahan kenapa kumaha jeung MUI cara malah udah ada jalan ke alusan rasa apa sih kuring teh nya gitu dia ke alusan gitu ai Pak MUI aprak-aprakan setiap DKM masa keliling bidang keagamaan seperti kegiatan teh sariahan moal atau teras mingguan ayana pas di desa itu hadir-hadir aja sim kuring ngeri Pak evaluasi di Pananggapan nu hadir rata-rata kadang-kadang 150 urang 200 urang Ciburial 150 urang ai Girijaya sabaraha genep opat 70 wah dia teh kumaha cita teh hitungan sim kuring kiai diberi THR musim kuring jumlahnya 142 Pak 142 anu diberi THR musim kuring kiai jeung guru ngaji anu datangna 20 nah sabaraha genep teh jeung staf jeung RT jeung RW jeung pos jeung LPM nu hadir teh kiai ka mana jadi insyaallah sim kuring akan sama-sama membuat grup kiai Girijaya jadi bisa hilap meureun teh hilap jadi orang dina grup hilap teh meureun di WA Pak dinten anjing sarihan jadi orang ngumpul orang ada silaturahim lah da ari nyiar ilmu mah sebetulnya setiap di lingkungan ge aya Pak namun intina sim kuring ngayakeun kegiatan seharian teh silaturahim antara warga masyarakat kiai guru ngaji di dieu jeung reng-rengan pemerintah desa jadi minimal kiai jeung kiai saling kenal guru ngaji saling kenal sareng desa saling kenal enak tujuan nama sim kuring teh ngan beureun ditumpangan da beureun sim kuring izin datang tamu kiai mun teu dibere tumpeng-tumpeng acan insyaallah beureun dahara sok siapkeun bahkan anu sok tausiahna diamplokan ku sim kuring moal gratis Pak diamplokan anu misalkan tawasul ku sim kuring diamplokan anu hadiahna diamplokan ya minimal yuk kita sama-sama program pemerintah desa di bidang keagamaan urang saling dukung urang saling bantu supados katinggalina maka sim kuring ka Pak RT, Pak RW, Pak Elimas, LPM, BPD staf desa semua lamun cager bari teu ka mana-mana wayah nanya dina sarian hoyong ka hadiran. Tah maka tah eta nu dibikeun sim kuring bilih kalapatan kacirangan oge dina terakhir sebelum ditutup bilih aya masukan ide gagasan demi kemajuan Girijaya mangga bilih aya masukan mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perwakilan daripada RT RW mengenai kerancuan atau napi permasalahan anu parantos kamari terjadi pangitan eta mah suatu kelemahan pangitannya di para RT RW ini eta mah pangitan da manusiawi lah pangitan asli pangitan eta mah ulah kirang-kirang ngapunten pangitan ka Pak Kades pangitannya mari da pangitan Pak Kades oge anapi sadayana sangat ngamaklum pangitan para RT teh da panginten dina bidang SDM na pangin masih rada rendah panginten tah eta mah panginten kasadayana para rengrengan tinggal Pak Kades LPM BPD na eta mah